Sesalat COVID-19 dipihar mual ngagejet kahikmat prak-prakan mieling hari pahlawan, turta mampu nambahan energi ke masyarakat Indonesia, sangkan sabengketan salawasna. Eta hal tadi ebrehkeun ku Menteri Sosial Republik Indonesia ngaliwatan pidato anu dibacakeun ku Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil di buruan Gedung Sate Kota Bandung poe Salasa isuk-isuk 10 November 2020. Mangsa sesalat COVID-19 jadi salah sahiji pasualan bangsa anu kiwari keur memejehna dilawan minang katarekah keur nuluykeun perjuangan pahlawan. Eta hal teh diebrehkeun ku Menteri Sosial Republik Indonesia ngaliwatan pidatona anu dibacakeun ku Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil di buruan Gedung Sate Kota Bandung poe Salasa isuk-isuk 10 November 2020. Eta pidato nembrakeun sanajan mangsa sasalad COVID-19, prak-prakan mieling hari pahlawan tetap dipaju kalawan hikmat turta mere energi tambahan anu mangrupa sumanget sangkan sabengketan salawasna. Ajen inajen kawas percaya ka Gusti Nu Maha Esa, ngajenan batur sarta silih tulung jeung sasama dipiharap tuluy tumuwuh di papada masyarakat Indonesia. Meskipun dalam masa pandemi COVID, peringatan Hari Pahlawan tahun 2020 diharapkan dapat berlangsung secara hikmat dan tidak kehilangan makna, bahkan dapat memberikan energi tambahan untuk menggugah dan mengunggah kesadaran segenap elemen bangsa untuk terus bersatu mengutamakan persatuan dan kesatuan bangsa. Nilai-nilai kepahlawanan seperti percaya kepada Tuhan Yang Maha Esa, rela berkorban, pantang menyerah, suka membantu dan menolong, bergotong royong, perlu terus dipupuk dan dirawat agar tumbuh bersemi di hati sanubari setiap rakyat Indonesia. Upacara bandera mieling Hari Pahlawan tahun ieu anu jejerna pahlawanku sepanjang masa di buruan Gedung Sate Kota Bandung poe Salasa isuk-isuk 10 November 2020 diluuhan ku sababaraha stakeholder Kawasekda Jawa Barat jeung Ketua Dekranasda Jawa Barat. Anu aub dina eta upacara ge ukur saeutikan lantaran dipaju kalawan tuhu kana protokol kasehatan dina mangsa sasalad COVID-19. Budi Hartati, Bandung TV.